Bismillahirrahmanirrahim. Au illati ma'in atawa satitike banyu bihaisu layak fi kalawan sakira-kira ora cukup bihaisu layak fi kalawan sakira-kira ora nyukupi ma'i ilal fardo angin ing fardu. Falau kana mangkala mengkono iku ma'aku tetep ing dalam sarta uang opo ma'un banyu layak fihi kang ora nyukupi ma'u ing uang lita timati tuhrihi kedewe nyampurna agen susu cine uang in salasa lamun mertelu ya uang au ata atawa nekani ya uang asunana ing piro-piro sunan awih taja atawa butuh uang ilal fadili maringkang lewi liautasi muhtaromin karena dahgane kang den mulia akan dening syarat haruma mangka haram opo isti'maluhu nganggone ma'i fi syai'in ing dalem sawiji-wiji minas sunani nyatane saking piro-piro pasunatan wakata lan kaya mangkono-mangkono wudu yukalu dan ucapaken kata fil busli ing dalem adus saur tipayun lamun teak saur tipayun fatwa'na Imam Al-Baghawi nyebatkan bahwa lamun jalma nyampurnakeun kana pirang-pirang pasunatan sholat sehingga eta jalma henteu ngahasilkeun sarokaat rokaat acan dina sajero waktu eta teh hukumna meunang beda sareng wudu. Ari wudhu mah wayahna lamun rupak waktu teh kedah diringkes anu wajib naungkul lamun ngawasurarai sakali ngawasu pandangan sakali kepemu entong tong dilaksanakeun ing sreg cai tong dilaksanakeun lamun rupak waktu au kilatimain atawa wajib ngaringkes kanu fardu naungkul teh karena saalitna cai. Maksud saalit cai teh kumaha? Bihai sulayak fi kalawan sakira-kira teu cukup teu nyukupkeun eta cai teh ilal fardu angin kana fardu naungkul. Tah eta mah eta eta ge sami wajib ngawungkul kana ngawasu atawa ngusap anu farduna wungkul. Model contoh urang teh bade netepan can wudu ngan aya cai nu eta cai teh paling cukup ngawasu darai sakali ngawasu pandangan sakali ngusap sirah sakali ngawasu sampean sakali sehingga lamun tiama ngawasu rarai tilu kali ngawasu pandangan tilu kali pasti moal beres wudu teh palingan ukur dugi ka ngawasu pandangan lamun tiama tilu kali tah nalika kitu urang wajib ngawungkul anu farbuna wungkul ari teu cekap masih cai na
Jadi nalika abdas teh ngawasu harai sakali, ngawasu pandangan sakali, ngusap sirah sakali, ngusap sirah malah betul seluruh cairannya bisa tilu kali ngusap sirah mah. Ngawasu sampean sakali. Wajib itu teh supaya wudhuna sampurna. Atau falau kana mangkalamun kabuktosan eta ma'ahu tetep sarta eta jalma teh naon makun cai layak fihi anun tenyukupkeun eta cai eta jalma litatimati tuhrihi bikeun nyampurnakeun susucina eta jalma insalasa lamun tilu kali tilu kali. Jadi lamun jama jalmi gaduh cai ngan lamun dianggo wudu tilu kali teh moal beres eta wudukna. Seperti misalnya ngawasu rarai tilu kali, ngawasu pandangan tilu kali, cayina moal cukup, paling kukur dugi ka ngawasu pandangan. Au ata atawa ngalaksanakeun eta jalma teh asunana kana pirang-pirang sunah. Model kekemukna dilaksanakeun, ngingsreuk cai dilaksanakeun, musab cepil dilaksanakeun. Awi taja atawa butuh eta jalma teh ilal fadili kana cai sesana liat syik muhat muhtaromin karena dahgakna sato nu diharamkeun nu dimulyakeun ku agama haruma mangka haram naon istimaluhu ngagunakeun eta cai fi syai'in dina hiji perkara minasunani dina pirang-pirang pasunatan haram eta cai kurang dianggo ngalaksanakeun pasunatan model dianggo nilu kali nilu kali atau dianggo ketemu dianggo ngisrek cai paneta sunat nah eta teh haram lamun cai nah teu cukup keur parduk mah qauluhu au qillati ma'in nyakitu deui wajib ngawungkul dina wudu teh kana fardu wungkul. Bila mana cairna ngan salit. Maksud salite moal cukup eta cai kecuali kanggo fardu wungkul. Qauluhu falau kana. Contoh urang gaduh cai saalit. Lamun dipake wudu tilu kali pasti moal cukup, pasti moal cukup. Tah urang haram mertelu, tah urang haram mertelu dina eta wudu. Balik tak wajib wuduna sakali sakali. Au ata atawa lamun tiama ngalaksanakeun eta jalma asunana kana pirang-pirang pasunatan eta oge moal cukup kitu. Si cai teh moal cukup pikeun wudu lamun tiama pasunatan-pasunatan teh dilaksanakeun sanajan ngan sakali-sakali eta ge hukumna haram ngalaksanakeun eta pasunatan tegasna mah wajib wuduna teh nu fardhu nawung. Kul model urang teh gaduh cai ngan saalit urang bade dianggo wudu ngan ceuk urang lamun seuk ieu cai dianggo kekemu ngingsreuk cai kana pangamung pasti wudu moal parat sanajan eta kekemu teh ngan sakali sakali misalnya kekemu sakali ngingsreuk cai sakali musab cepil sakali pasti wuduna moal beres. Tah lamun kitu mah urang haram kekemukna haram ngingsreuk caina tegasna mah haram ngajalankeun eta pasunat pasunatan kusabab haram atuh wajib urang teh ngawungkul kana anu farduna
kuwul wasu pamente sakali pandangan sakali usap sirah mabisa tilu kali ge kawasu sampean sakali qauluhu au ata. Contoh urang gaduh cai lamun wudu jeung sunatna najan sakali sakali pasti moal cukup. Tah iya hukumna haram midamel pasunatan. Tegasna wajib ngawungkul kana fardu. Awih taja atawa butuh si jalma teh ilal fadili kana cai sesa kangonaon liatusimu taromin karena dahgana sato anu dimuliakeun ku agama. Ya kesami haruma istimaluhu fi syai'im minas sunani. Haram ngagunakeun eta cai dina hiji perkara dina rengrengan pasunatan, pasunatan wudu. Model urang teh gaduh cai mah ngan lamun eta cai ku urang dianggo wudu bari pasunatan wuduna dilaksanakeun model kekemu dilaksanakeun ngin sareng cai dilaksanakeun pasti eta doma bakal paeh. Sebab doma dah gak hayangin minum. Ya ge sami haram urang ngagunakeun eta cai di amo wudu bari ngalakukeun pasunatan-pasunatanana. Tapi ari karena doma hayangin minum apa bari nya. Jadi nalika wudu tinggal tandean di handap ku baskom. Jadi domang ke bareng nginum cai tilas wudu keun bae mustakmal oke. Da lain jang wudu domang mah jang nginum. Boro-boro nu mustakmal domang mah tina kolomeran keun najis diinum ba. Kitu. Jadi eta mah bisa disiasati namanya anu ieu mah masalah sato nu dimulyakeun mah. Jadi maksud hayawan teh sanes kala kadar domang. Anu dimuliakeun ku sarat teh jelema eta ge hayawan mutarong ari sok ibadah mah sok salat hayawan mutarong ngan lamun jelema tara salat eta mah geuer mutarong pan geuer mutarong teh genep tara salat jina muson kafir harobi naon deui anjing galak babi jadi nanti ngerti murtad. Jalma anu tinggal jalma anu tara salat nya tarik salat teh tukang ninggalkeun salat. Tuluy jalma anu zina muson, tuluy jalma murtad, kafir musuh, anjing galak sareng babi. Nah eta sato teu dimulyakeun ku agama. Lamun teh mah urang gaduh cai ieu rek wudu. Pek teh aya nu salah sahiji genep ieu. Aya nu tara salat ngap-ngapan. Dah gak pake hayangan nginum, kurang gaduh cai, ngan rek dipake wudu. Nah pake wudu teman, keun we teu paeh. Atawa aya jalma murtad hayangan nginum, mun teu dibere nginum teh pasti paeh. Mun sina paeh teman. Sanes telenges. Ya memang cek agama kitu aturanana. Da teu dimulyakeun ku agama, mulyakeun e doma daripada nutara salat. Doma mah bisa dipakai kurban, utara sholat itu bisa dipakai kurban gitu. Qauluhu awin taja. Contoh urang gaduh cai anu eta cai teh lamun dipakai wudu jeung pasunatanana pasti cukup ngan aya domba hayangeun nginum. Urang butuh kana sesakna maka urang haram migawe kana pasunatan wudu. Tapi solusina cara bieunnya teu naon lah wudu sampurnakeun ngan tadean di handap ku baskom ke tilas wudu bikeun ka doma. Wa kadanya kitu deui cara dina wudu bae yuqalu diucapkeun fil ghusli dina adus. Dina adus ge sami situasi jeung kondisina cara dina wudu. Jadi lamun teh mah dina adus mun adusna tilu kali moal cukup. Nah,
maka adusna wajib sekali. Atawa lamun jalma ieu adusna teh jeung sunatna dilaksanakeun, domah hayangeun nginum. Nah eta ge adusna sakali. Pas sunatanana tinggalkeun kitu. Pan di antaranana pas sunatanana teh abdasila bebeh adus teh. Tah ari aya domah hayangeun nginum entong wudu heula. Kewe setmeul sesakeun we jang nginum domah. Qawlu wa kadha yuqalu fil muslim. Jadi dina adus oge tafsilanana sami cara dina wudu bae ningali situasi sareng kondisi. Wanadban alal wajibi bitarkis sunani li idraki jama'ah.